Silalatu Gunung Salak dina episode Huru-hara Alam Siluman. Silalatu Gunung Salak dibaca sageblengna dina roman fiksi sajarah menggambarkeun lalakon 100 tahun sabada pajajaran Burak. Tong hilap subscribe jempolna bagikeun di medsos para wargi sadaya. Sareng diantos pangrojong tur silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar cerita dongeng Sunda Pedaran Kang Gilang karya Aan Merdeka Permana dina judul Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak. Silalatu Gunung Salak dina episode Huru-hara Alam Siluman. Ujung ngedengukeun Waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda. Bulan teh teuing ku endah, tapi ayeuna mah saban neuteuk bulan kana hate sanaya teh saban aya nu ngagores nyeletit perih semuanya nyautan. Beh ditu zaman keur ngendak di lembur Bantar Jati Girang bulan anu mabrak teh teu ditetep nya bulan anu mabrak teh ditetep kuduaan jeung Nyi Sunia. Kituna teh bari nyawang jeung ngabadamikeun hirup pikahareupeun. Mane asanya dunya teh anu duaan, mane asanya hirup teh ukur pinuh ku mamanis. Malah harita mah sanaya teh kolom medar ucap yen kacinta hatena teh ukur keur Nyi Sunia bae. Moal rek meungpeunan, moal rek nukangan cenah mun mah kaayaan Nyi Sunia teh robah ku sanaya mah bakal angger di sanghareupan ku ati anu wening jeung ku kacinta anu hegar. Tapi kumaha ayeuna nah aing teh bakal tetap mika cinta Nyi Sunia. Kapan geus eces Nyi Sunia teh geus robah, ayeuna mah Nyi Sunia teh geus kasarat ku dedemit, geus kabawa ku siluman. Nah atuh aing teh meuni gagabah ngucap janji pajar teh moal rek robah pamendegan masing kaayaan Nyi Sunia robah oge ari ayeuna. Nah aing kuat keneh nyusul-usul manehna padahal geus ngajirim jadi durjana nu nyobobarkeun kejahatan. Omong sanaya deui dina jero hatena. Ningali kaayaan Nyi Sunia sarupa kitu atuh ku sareat mah sanaya teh kudu geus ngajauhan. Malah mah lian ti kudu ngajauhan teh deui kudu ngalawan jeung kudu ngabasmi. Ngan mah lamun nya kudu kitu meureun hartina kacinta sanaya teh kandelna ukur salapis kulit bawang. Mun nya kitu teteh geuning naon anu disebut cinta cek ukuran manusia sabenerna ajana teh teu pira. Cinta anu majar suci, anu majar murni jeung anu taya kacape jeung taya kareureuh disusul-susul diudag-udag ukur di ajen satungtung karasa nguntungkeun aing. Ari geus teu karasa mah sanajan jalmana eta-eta keneh, sanajan geulisna teu robah-robah, awewe nu baheula yakin dipika cinta teh sakedet netra geus robah dipika ijid. Cinta jeung ijid teh meuni deukeut pisan. Tina cinta dirobah jadi ijid, kawasna teh meuni babari pisan. Jeung upamanya sakitu babarina meureun sabenerna mah di dunya teh eueuh cinta. Nu aya mah ukur kaulinan hate. Sabot hate senang disebut cinta teh. Ari hate keur nafsu mah ijid we nu aya. Ceuk hate sanaya noroweco sorangan. Ningali kaayaan sarupa kitu hate sanaya mah ampir-ampiran beung-beungan moal deuk ngadeuketan deui naon anu disebut cinta. Atawa leuwih togmolna deui mah aing teh rek beung-beungan we moal deuk ngadeuketan makhluk anu ngaranna awewe. Cinta teh mawa berawit jeung mawa cilaka. Omong sanaya deui. Sanaya wani ngucapkeun omongan sarupa kitu teh sabab geus karasa ku manehna
Saban deket jeung makhluk anu ngaranna awewe saban kabaud bae kana perkara anu ngondang kariweuh. Lebihna ti kitu saban manehna deket jeung awewe saban aya musibat ka awewe anu deket jeung manehna. Basa inget kadinya sanaya maneh reuasin pisan nepikeun ka awakna oge ngajol. Nya kitu. Saban awewe anu deket jeung aing sok nandang musibat. Ceuk hatena deui. Ingetanana malikan deui kana sawatara lalakon dedeketan jeung awewe. Aya sawatara awewe nu ngalaman deket jeung manehna, Nyi Mainah, Nyi Junah, Nyi Damini, Nyi Nengci, Nyi Rodiah, Katut jeung Nyi Sunia. Sanajan deketna teh sagemblengna lain dume urusan cinta tapi saukur awewe nu deket ka manehna kudu ngalaman musibat anu pohara lamun mah teu maot nya ajen dirina anu ngagejret. Loba awewe nu deketan ku manehna ajen dirina ti kosewan kana jungkrang anu paling jero jeung anu paling handap. Sararea digadabah kahormatanana tur kabeh oge sacara teu langsung ngalibet kana perkara anu keur disanghareupan ku sanaya. Nyi Rodiah jeung Nyi Sunia indungna ajen dirina dikubra ku sabab deket jeung manehna. Atuh angot Nyi Damini jeung Nyi Nengci mah nyawana nepikeun ka leungit ku sabab dedeketan jeung manehna. Beuh, umpama kieu jadina bawa-bawa aing teh mawa sial keur awewe mah. Omong sanaya gegebegan ku sawatara pangalaman. Sanggeus inget kana lalampahan teu karasa cipanonan lucut masehan pipina. Nya kitu aing teh mawa sial keur batur. Ceuk hatena jumerit baga tinggu sedih jeung ngalangsa. Bakat tingku kacau batina teu karasa sanaya teh ngajenggutan buukna sorangan. Malah kurang sugemaku kitu leungeunna dipake nenggeulan awakna sorangan, pipina diteunggelan nepikeun ka barengep, irungna ditonjokan nepikeun ka curcuran kaluar getih. Malah pamustunganna mah sirahna teh dibentur-benturkeun kana dahan kai. Meureun kahayang mah harita keneh sirahna teh bencar supaya henteu bisa mikiranan kahirupan anu rudet deui. Tapi sabot manehna keur kitu ti kaanggangan kadenge aya sora anu nyeungseurikeun kadengena teh ngahihih matak muringkak bulu punduk. Sora anu seuring ngahihih teh datang namani ngongeng ti ditu ti dieu. Saliwat mah siga di eta tempat teh dikuriling ku jalma nu gawena ting ari hih seuri. Sanaya sanajan muringkak ngadengen nu seuri teh tapi teu hayang areret atawa teu hayang nyaho saha nu keur ngahihih seurian teh. Cek hatena bisa bae cenah eta teh siluman rawa bangke nu keur nyengserikeun nasibna. Sabab di ieu wewengkon teh katotol loba siluman jeung duruwiksa. Atawa bisa jadi deui nu nyengserikeun teh jurig rawa sabab kapan rawa bangke mah kasohor tempat micinan mayit atawa tempatna kaum begal anu mateni korbanna. Kapan ceuk santa oge bangsa siluman jeung duruwiksa mah gawena teh ngan ukur nyengserikeun jeung mepuas kasangsaraan anu keur kaalaman ku manusia. Basa sanaya ngagadagor-dagorkeun sirahna kana dahan kai oge. Sora anu ngahih teh lain beuki jempe tapi ngadon beuki handaruan bae kadenge ti ditu ti dieu. Beuki tarik sora sanaya ngadagor-dagorkeun sirah beuki tarik deui sora anu ngahih. Tapi ku sabab beuki tarik ngadagorkeun anu nyengserikeun teh ngadon beuki ngahih tarik. Pamutunganna mah sanaya teh jadi keuheul. Ceuk santa guruna setan siluman mah cenah gawana teh hayang nyuntrung-nyuntrungkeun nasib manusia kana jurang kahinaan. Lamun aya manusia anu milampah salah lain digeuing sina ngajauhan tapi sabalikna diangsonan sina beuki tigebrus milampah dosa. Kanenge deui kisanta anu kungsi mapagahan cenah. Omat maehan maneh teh polah anu dipikaresep ku duruwiksa. Lamun aya jalma anu hayang maehan maneh ku manehna mah dianteur
diantir karepna supaya bisa tulus maehan maneh. Naon sababna kitu? Sabab pola maehan maneh mah hiji pagawean anu teu dipirido ku pangeran numur bang alam. Ari duruwikna mah pan pagawena teh ukur mumpang kana parentah pangeran. Kudu wiksa bangsa manusia oge diojok-ojok cina pipilueun mumpang kana parentah pangeran. Omong Kisanta mangsa keur jumeneng kene. Ingat kenapa pagah Kisanta? Atuh sanaya ngaradak eling lamun cek keneh manehna boga niat maehan maneh meureun. Ku bangga dedemit mah pasti bakal hantem di angsonan. Ku bangsa dedemit mah bakal di angsonan maksud teh. Supaya jiwa sanaya biluk ka dedemit. Keh heula ari aing kudu biluk ka bangsa Durwiksa mah. Aing teu ridho mun laku lampah aing dipake kauntungan keur bangsa dedemit. Omong sanaya dina jero hatena bari reg bae eureun. Henteu rek ngadagor-dagorkeun sirahna kana dahan kai. Tina sirah sanaya geus ngalembereh getih menila lambaran, tapi sanajan kitu sanaya masih keneh sadar. Malah ku sebab masih keneh kadenge aya sora anu ngahihi sanaya jadi panasaran ngaliuk. Manehna hayang nyaho bungkeuleukeunana nu mana nu kumaha jirim-jurig nu polahna hayang mapahek nasibna teh. Sanaya ngareret ka gigir anggang 10 deupa katenjo aya nu nanggung, aya nu nangtung maksud teh. Aya nu nangtung gagaya bagan make pakaian sarwa bodas tur buukna ngarumbay. Atuh sanaya teh ngoceak reuwas. Sunia! Nyu Sunia anu ngajajan teng hareupeun sanaya teh neuteup seukeut, tapi ku sorot panon anu kosong. Neuteup salila-lila, tapi teu narik teu nakon. Sunia, ieu teh si Amang teh ya. Si Amang nu salawasna mika cinta jeung mika heman kasia. Omong sanaya nyobaan hayang ngelingkeun Nyi Sunia ku ngingetan hal-hal anu sakudu namah dipika ingat ku Nyi Sunia. Hanjakal nu diingetan nama siga nu teu riuk-riuk. Malah basa sanaya nyarita kitu teh panonna anu kosong teh ngadon beuki ka tembong moncorong. Teu bina ti moncorongna panon ki jurangrong. Sanajan kitu sanaya henteu beak nya pangharepan manehna terus ngingetan deui ka Nyi Sunia. Sunia, kami teh kapan geus janji rek mileuleungkeun sia. Supaya Nyi Rodia anak sia boga kaganti bapa nu mikanya adirina. Kapan sia teh Nyai geus narima dipihukum ku kami. Sok asal syaratna kami balaka perkara saha kami sabenerna. Omong sanaya. Ngan sanggeus caritaan nepi ka palebah dinya bab bae sanaya teh henteu nuluykeun deui omonganana. Ras manehna inget ngaku ngaran nu sabenerna ka Nyi Sunia teh tangtu bakal dianggap hiji tarekah anu mustahil dilaksanakeun. Kapan anu ngalantarankeun manehna ngulur-ngulur waktu henteu pok nanyaan Nyi Sunia teh ku alatan teu sanggup balaka ngeunaan dirina. Tapi basa sanaya rengse cacarita sarupa kitu, basa sanaya ngakukeun manehna teh ngaran si Amang. Sorot panon Nyi Sunia teh bet beuki moncorong pikasieun. Katojo ku cahaya bulan sorot panon Nyi Sunia teh moncorong semu hejo. Mungguh matak pikagimireun. Sabab henteu nembongkeun yen eta teh sorot panon manusia biasa. Basa ngadege ngaran landian si Amang teh Nyi Sunia teh nya siga-siga anu dipika inget. Ngan hal ieu teh henteu matak ngabungahkeun sanaya sabab bareng jeung ngadenge ngaran si Amang teh Nyi Sunia mah curugna langsung nunjuk seukeut ka sanaya bari ngagarnyem sorana semu haros-hos jeung ngaheos. Sanaya. Cenah matak muringkak jeung matak geuman kadengeuna teh. Mauk teh jantung sanaya asa ditonjok kareuwas. Wuri-wuri tas ngaku ngaran si Amang Nyi Sunia jadi inget kana ngaran sanaya. Moal mah kacuriga sanaya teh henteu nyalahan yen Nyi Sunia ayeuna mah geus bisa ngaboker rusiah dirina. Kahariwang sanaya beuki nambahan basa sacara teu sadar manehna nyabakan beungeut. Kapan ayeuna mah beungeut sanaya teh henteu kahalangan ku kumis jeung janggot.
Dina harti sejen Nyi Sunia teh ayeuna mah bisa neuteup beungeut sanaya anu aslina. Boa ayeuna Nyi Sunia teh ambekeun sabab ngarasaeun yen sarela ieu teh dibobodok ku sanaya. Tina ukur harosho sora Nyi Sunia ayeuna robah jadi ngagerem. Sora ngageremna teh bina ti gerem anu sok dikaluarkeun ku sungut Ki Jurangrong. Ningali pola Nyi Sunia sarupa kitu hate sanaya beuki geumpeur bae. Kahariwangna beuki nyaliara bae. Hate sanaya geus bisa ngarampa yen Nyi Sunia teh keur ngingu ka ambek anu lain lumayan. Lamun manehna geus apaleun yen anu keur diuk andiplek di sisi rawa teh sanaya anu dipika ijidna, tangtu manehna teh bakal males pati kana polah-polah sanaya nu dianggapna geus boga kasalahan ka manehna. Hate sanaya lumengis peurih. Lamun nya kieu kanyataanna manehna geus boal bisa kumaha deui. Nyi Sunia teh lalembutanana geus kasarat ku jiwa silungan. Kasaradna geus ilang. Anu ngari teh ukur nafsu jeung ceuceuk. Ieu teh hawa jeung naluri manusia anu salawasna dibaturan ku setan. Atuh ku kituna aing ngarasa yakin. Sanajan tingkat kasadaran Nyi Sunia teh henteu gembleng, tapi are naluri nafsu anu sok kaimpungan ku pangaruh setan mah bakal tetep nyangkaru. Omong sanaya dina jero hatena. Kusabab ngajudi kitu sanaya nyobaan ngarobah posisi awakna tina anu tadina ukur andiprek robah jadi semuci ngogo. Siga-siga anu tataharek balap lumpat. Anu dipimaksud lamun mah Nyi Sunia nyieun gerakan anu sakirana bakal narajang manehna, sanaya gampil ojah pikeun nyieun jurus. Tapi anu dipihariwang teh teu ngabukti sabab kabireungeun awak Nyi Sunia mah tetep ajeg ukur pakaian bodasna nu kagaya bagan kusabab katebak ku hiliwirna angin peuting. Sanajan kitu ari sanaya mah angger we iatna sabab sora gegereman anu kaluar ti sungut Nyi Sunia angger kadenge matak ngageterkeun jajantu. Basa Nyi Sunia keur gegerengan sarupa kitu ti tukangeun ngolebat ka langkang jalma sejen. Malah henteu kungsi lila oge geus nangtung ajeg di gigireun Nyi Sunia. Mireungeun saha nu datang hate sanaya beuki geumpeur bae ka Sugri. Ki Jurangrong. Sanaya ngunyem lalaunan. Hate sanaya ngangluh ngalawan saurang bae tacantang tunguntup atau angot ieu dua anana aya. Boh Sunia, Nyi Sunia, boh Ki Jurangrong sarua pada boga ilmu nu kacedah hebatna. Cacak sanaya keur jag-jag jeung keur sehat manehna teh yakin teu bisa ngelehkeun salah saurang di antara manehna. Atuh angot ayeuna awak sanaya keur nandangan tatu anu rada parna. Urut ditonjok ku Nyi Sunia kamari ieu oge can cager geus katambahan ku panyiksa urang marunda. Jadi mun ayeuna kudu begalan pati teh sanaya rumasa moal sanggup jejem. Nah aing teh kudu menang saraya deui ka arwah Ki Santa kitu. Omong sanaya dina jero hatena. Aing teh kacida cehanana namun saban boga kasusah saban minang saraya. Sok angot ieu minang saraya kanu geus eueuh. Pan ari arwah mah kudu geus tumetep parireuh jeung hirup aing di alamna. Ulah hantem dirobeda ku masalah-masalah dunya. Omong hate sanaya era sorangan. Sabab karepna geus rek minang saraya deui bae kana panulung aheng kawas nu geus teang. Tapi sabot manehna cacarita kitu dina lolongkrang hatena keneh deui kadenge sora gaib. Ieu teh sora gaib anu kadua kalina kungsi kadenge cacarita dina jero hatena teh. Anehna eta sora gaib teh ngajak nyarita ka manehna. Nya lain ngajak nyarita ka manehna tapi ka Ki Jurangrong jeung ka Nyi Sunia. Ki Banaspati. Menggeus atuh sia teh mentong ngaliarkeun kajahatan bae. Lesotkeun deui Nyi Mas Layang Kingkit. Manehna montong dibawa jeung dibere pangaruh goreng bae. Sora gaib nu aya di jero hatena teh kadenge nyarita kitu. Sanggeus sora gaib nu nyarita dina hatena cumarita kitu torolang teh Nyi Sunia ngajawab. Ginggi, sia ulah sok gumede gede hulu.
Make kumaha ngatur hirup aing. Sanajan siang aku gede sote ku sabab aya pangaku ti urang Pajajaran. Dari harkat siang angger we dihandap. Aing mah teu menak Pajajaran siang. Siang mah jol ukur ti cacah kuricakan. Cacah mah moal bisa ngahiji jeung menah. Atuh angguk make kudu milu ngatur sagala rupa da sia mah moal ngarti kana kahayang jeung cita-cita menah. Nyingkah sia sing jauh omong Nyi Sunia. Kitu teh bari ngahembatkeun teunggelan ti kajauhan ditujulkeun kana awak sanaya. Teunggelan Nyi Sunia ti kajauhan teh ngabalesat mangrupa cahaya gelap nerobos lempeng nujul kana harigu sanaya. Diserang ku teunggelan sarupa kitu sanaya boro-boro kahayang nakis datanagana oge eueuh saeutik-eutik acan. Ngan aneh basa aya angin tiis nerobos ka palebah manehna. Sapasang leungeun sanaya teh otomatis meber ka hareup siga-siga nu ngahajanahan teunggelan Nyi Sunia. Siut cilegur. Serangan anu datangna ti leungeun Nyi Sunia teh karasa tiis. Tapi di papagu leungeun sanaya anu otomatis nakis ka hareup ku hawa anu kacida panasna. Sanaya munggu reuwas. Hawa tiis nu nerobos kana dadana teh sakedet netra robah jadi panas kacida. Malah takisan panas tina leungeunna teh nimbulkeun sorang ngajelegur nu kawilang tarik tur ngabalukarkeun gelap ngaburinyai. Barang jeung ngajelegur bari burinyai na gelap, ana jerit teh ki jurang rong ngajerit maratan langit ngojak maratan jagat. Celekur. Au. Keduk borobot gubrak. Awak ki jurang rong ngajol ka tukang, terus tonggongna nubruk tangkal kain pi ka burak-rakan. Malah dahan-dahan anu parotong teh tinggal deblung ninggangan awak ki jurang rong anu masih keneh ngarumpuyuh. Sakujur awakna ngebul siga anu tas kaduru. Nyi Sunia mah salamet tina serangan sanaya sabab basa takisan sanaya tanagana masih keneh milepas mangrupa serangan. Manehna mah ngebebeutkeun awakna nepikeun ka ngudupung dina taneuh. Ari ki jurang rong ngajurah roh kababuk takisan sanaya teh ku sabab teu kaburu ngudupung. Sarua jeung sieuna si ki jurang rong cahaya sieuna teh tetela deui dipikasieun ku Nyi Sunia. Ngan meureun bedana Nyi Sunia salamet teh ku sabab boga waktu pikeun mengparkeun panarajang tibatan ki jurang rong anu rada telat mah. Basa hawa panas teh masih keneh ngulibek di sabudeureun eta tempat, awak Nyi Sunia gogorentelan ka ditu ka dieu ka suguri pamiarsa. Tapi ari ki jurang rong anu awakna katindihandahan kai galade mah gawena teh ukur jejeritan. Sorana ngalang laung siga sato aul anu keur nandangan panyiksa. Cena mani pika keungeun kadengena oge. Saeutik-saeutik hawa panas teh mimiti ngurangan malah pamustunganna masirna pisan. Anu nyesa teh ukur kebulna bae kaluar tina dahan-dahan kai leuweung anu murugul eueuh daunan. Sanggeus hawa panas sirna pisan Nyi Sunia ka karawan nguniang hudang. Sanggeus bisa nangtung ajeg panonna moncorong seukeut neuteub sanaya. Ginggi, lamun masih bener ngerasa sakti mandraguna. Sia ulah nyalindung dina awak batur. Hayo sia keluar. Urang beto tama patutunggalan. Kajeun aing pangawak awewe aing moal udar gelung. Omong Nyi Sunia bari masang deui jurus sayaga rek beto tama. Sanaya anu siga keritang tangku Nyi Sunia gawena teh ukur ngajajanteng we. Sabab dari tadi oge sabenerna awak nama ukur kuat ngajanteng wungkul. Atuh basa bieu ditangtang ijen ku Nyi Sunia oge maneh nama ukur bisa neuteub ceuleuyeuk we. Ngan nya kitu geuning sanggeus Nyi Sunia cumarita kitu teh ari anu sanggup ngajawab mah nyatana ukur sora gaib nu aya dina hatena. Nyi Mas, kahirupan urang teh geus lain-laina. Geus lain-laina deui. Urang mah geus teu pantes ngagugulukeun hawa nafsu. Jalma nu masih kumelendang di ieu dunya, keun bae antep ulah diganggu. Atuh kusabab kitu, hayo geura ingkah tina guha garba eta awewe. Mun Nyi Mas teu ingkah,
Mun nyimas geus ingkah kami oge bakal ingkah tina jirim ieu jalma. Cenah. Cek aing oge sia mah ukur cacah kuricakan, ukur manusia leutik. Manusia leutik mah mikirna ukur leutik-leutik. Moal sanggup pikiranan anu badag. Moal ngarti kana urusan badag. Nu matak sia ulah ilu biung kana urusan aing. Hayo, nyingkah sia sing jauh. Omong Nyi Sunia bari ngahihih deui sababaraha kali matak muringkak anu ngadenge. Ceuk kami anu leutik, malah urusan badag mah ukur karasa ku anu leutik. Naon sababna? Sabab polah-polah jalma badag anu majar ukur mikiranan urusan badag teh sabenerna mah ngan ukur ngagugulukeun ka hayang nu badag. Ukur ngagular gilir ambisina, tapi mangpaatna teh karasa ku si leutik. Kajaba ukur balukarna tina ambisi jalma badag teh. Ceuk sora gaib anu aya dina hate sanaya teh. Lamun nya sia ngarasa leuwih ngarti batan aing, cing, naon atuh sababna karatuan pakuan pajajaran nepikeun ka burak? Omong Nyi Sunia nalek sora gaib teh. Pakuan pajajaran burak ku sabab ambisi jalma-jalma nu ngaku pamimpin. Tembal sora gaib, bener? Tembal Nyi Sunia anu bungah dumeh sora gaib teh ngajawab kitu. Tah, pakuan pajajaran teh tumpur ku sabab ambisi jalma-jalma anu harita ngaku pamimpin, tapi teu becus mimpin. Anu kitu sababna, aing ti baheula teh teu weleh hayang ngarebut kakawasaan. Sebab aing ngarasa anu mimpin karatuan pakuan pajajaran harita teh bodoh katotoloyo. Ukur kahayangna wungkul, sasat ngajaul bentang, sasat ngajul bentang ku asiwung. Da ari kamampuh nama ukur ngupuk dina taneuh anu panghandapna jeung anu pangkotorna. Omong Nyi Sunia deui. Kami ukur bisa nyebutkeun yen pakuan pajajaran tumpur teh ku sabab ambisi jalma-jalma anu ngaku pamimpin. Puguh-puguh lain pamimpin. Puguh-puguh henteu bisa mimpin tepik teterjelan hayang mimpin. Ki Banaspati contona. Ki Banaspati teh manusia hengker tapi kahayangna ngaju langit. Ku sabab kamampuhna eueuh tapi kahayangna badag. Nya manehna teu boleh nyieun reka perdaya malar jalma percaya ka manehna. Nyimas layang kingkin anu pajar teureum menak pakuan mungguh matak pikahemengeun mun kudu kaolok ku reka perdaya Ki Banaspati teh. Omong sora gaib anu nyirikeun dina hate sanaya, anu nyirekem dina hate sanaya. Dasar jalma bodoh sia mah. Salah sangka bae itu jalma anu nyang korah teu walak kaya dina tumpukan dahan kai teh bawaning aing. Bawahan aing deuleu teh. Gawena purah diutuh etah ku aing. Ki Banaspati mah sanajan sakumaha hebatna boga pangabisa, tapi ajena sarua jeung sia. Nya eta bisa bijilna ti kalangan cacah kuricakan. Kangarangan cacah kukumaha bae oge moal kewas pantes jiga menak. Kalangan cacah mah moal bisa ngungkulan menak. Nu matak sanajan aing pangawak awewe, aing mah tetep bakal mimpin negara. Aing bakal mimpin pakuan pajajaran. Tembal Nyi Sunia. Negara nu mana? Pakuan pajajaran nu mendi Nyimas. Tempas sora gaib teh. Ginggi. Beki eces bae ayeuna mah yen sabenerna sia teh teu pantes. Teu pantes teu sing diugung-ugung ku rakyat pakuan pajajaran. Cek aing oge sia mah jalma leutik ukur sanggup mikiranan hal anu leutik wungkul. Anu majar sia asa panggedena rasa tanggung jawab ka negara. Geuning buktina mah ukur kitu patut. Cek sia mah geuning negara pakuan teh geusirna. Tapi aing mah deuleu teureum menak pajajaran tuh kadangat kiwari henteu nganggap negara geus burak. Pajajaran teh aya tapi eueuh. Pajajaran teh eueuh tapi aya. Negara aing teh keur aya di tengah-tengah antara aya jeung eueuh.
Pajajaran eueuh sabab nagara keur teu dikawasa ku urang Pajajaran. Tapi Pajajaran oge aya sabab puguh juntrungna, puguh janggelekna. Lamun mah disebut eueuh ku sabab dina bangsa kiwari, ieu nagari teh keur dikawasa ku jalma nu lain hakna. Aing teu menak Pajajaran, tur anu tetep bakal kumawasa di Pajajaran. Moal deuk euy narekahan malar pakuan Pajajaran balik deui, jeung ngajenggleng dina kahirupan nyata. Omong Nyi Sunia mani pertengtang jeung ngarawelang ka Sugri. Mireungeuh Nyi Sunia nyarita tur mani sakitu pertengtangna sanaya mah bati hookeun. Ngan sanajan kitu sanaja sadar yen ucapan-ucapan nu cikeun dicaritakeun ku Nyi Sunia teh sabenerna mah lain kaluar tina ati sanubarina. Sabab kawas cek omongan sora gaib nu nyangkaruk dina hate manehna teh. Sabenerna mah waruga Nyi Sunia teh keur aya anu ngagunakeun. Anu cek sora gaib mah nelahna teh nu nelahna ki ginggi. Eta teh taya lian iwal ti Nyimas layang kingkin. Sabot sanaya cacarita dina hatena Nyi Sunia mah geus nyaluarkeun pamanggihna deui. Ginggi, lamun nya siang aku boga tanggung jawab kana kawaluyaan pakuan Pajajaran. Sok tira bantuan aing dina makiyeuhkeun ieu cita-cita. Pakuan Pajajaran bakal baluya deui lamun diratuan ku jalma anu binekas jeung perceka. Eta teh taya lian iwal ti aing deuleu. Omong Nyi Sunia deui nulak cangkeng jeung neuteub seukeut ka sanaya. Mungguh pikabeungaheun mun Nyimas masih keneh boga anggepan yen pakuan Pajajaran teh aya. Da memang kitu anu diajam ku kami oge. Pajajaran teh tetep waluya. Ngantang tu bae beda zaman beda nu ngawaluya anana. Urang mah ukur hirup dina zaman beh ditu anu ayeuna mah sesa-sesana oge geus teu nyampak. Teu kawas cek caritaan Nyimas Pajajaran teh bakal tetep napak dina galeuh-galeuhna manusia Sunda. Eta ku kami oge dipercaya. Atuh ku sabab urang teh boga pamanggih nu sarua, hayu ayeuna mah urang balik ke alam urang. Ridokeun galeuhna Pajajaran teh sirna diurus. Sina diurus, dimumule jeung diwaluyakeun ku turunan urang. Hayu Nyimas. Omong sora gaib anu nyangkaruk dina hate sanaya. Nganti batan urut Nyi Sunia teh ngadon ngacerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Siga-siga Nyi Sunia teh ngarasa kuciwa jeung keheul kana pamanggih sora gaib anu patukang tonggong jeung pamanggihna. Reng sakekoceakan Nyi Sunia teh geus masang kuda-kuda deui rek nyieun serangan anyar ka sanaya. Sacara otomatis kadua leungeun sanaya oge nyieun jurus. Hiat, hiat. Nyi Sunia ngagorowok bari sapasang leungeunna nyieun gerakan ka hareup. Siut, keprak, keprak, celegur, celegur. Cahaya seuneu ngagurilap deui. Dahan-dahan kaiting peletok, rareunggas jeung raruntuh, malah sawareh mah kaburu kahuru ku seuneu nu ngababela. Ningali seuneu nu ngababela Nyi Sunia nungkup beungeut siga nu sieun ningali cahaya seuneu, malah lianti kitu teh manehna teh jejeritaan siga nu geumpeur. Nyimas, ngaran kami teh Ginggi, muridna Ki Darma ti pasukan bala mati pakuan Pajajaran. Salianti pangabisa kami unggul ti sasaha. Kami teh geus janji bakal ngahalangan ka sing saha bae nu sakirana rek ngancurkeun Pajajaran. Nyimas teh sok sanajan teu pakuan tapi ku kami teh tetap dianggap pihak anu hayang ngancurkeun Pajajaran. Kami mah bumela ka Pajajaran teh tanpa pamrih. Tapi ari Nyimas mah kabaku ambisi. Tah ieu nu ngancurkeun Pajajaran teh. Nu mataku kumaha bae ku kami bakal dilawan. Lamun nya Nyimas niatna hade. Tapi ninggalkeun teh ku alatan mere kapercayaan katurunan urang Kiwari. Keun antep jeung bere kasempetan supaya anak incu urang bisa nembongkeun kareueusna dina makihkeun nagara. Memang bener, nagara teh ayeuna keur dilindih deungeun. Tapi malah kusabab hal eta pisan urang teh kudu mere kasempetan ka anak incu urang pikeun nembongkeun kareueusna. Kareueus dina ngabela lemah caina.
Cek suara gaib panjang lebar. Ngan hanjaka lari Nyi Sunia masih gak anu terido di omongan kitu. Da buktina sakitu manehna ngarasa ripuh di kuli bengku seuneu teh. Tetep bae si garek narajang kasanaya. Nyimas teh moal mampu ngayonan kami. 2 kali Nyimas narajang kami padahal kami mah can sageprak-geprak acan males narajang. Tapi pan kabuktian sah sabenerna unggul teh. Omong sora gaib dina hate sanaya. Teuing dumeh rumasa pangabisana aya di handapeun sora gaib kiginggi teh. Pamustunganna Nyi Sunia teh ukur sanggup ngajerit sorana mandi kukurayeun anu ngadenge. Cena are geus kitu mangan gajeleng bae Nyi Sunia teh nyampeurkeun ki Jurangrong anu teu walakaya. Geus kitu ngunyunyut awak ki Jurangrong teh dihempik. Terus dibawa ajeleng-ajelengan pikeun ka ngilas palebah rungkun-rungkun leuweung rawa bangke. Ari Nyi Sunia geus ngiles mangan rumpuyuk bae awak sanaya teh ngarumpuyuk. Sanaya kapiuhan alasan alatan kureuleus jeung geumpeur nyaksian kejadian aheng kawas kieu. Eling-eling soteh sanggeus kaayaan ka tembong geus carangcang tihang. Manehna oge kahudangkeun ku recetna sora manuk anu disarada dina tumpukan dahan-dahan kai anu parotong urut peuting tadi. Sesa-sesa dahan kai nu kaduruk oge masih keneh katingali haseupna. Sanaya diuk cindutrung di sisi rawa bari hate ngabarungsina. Loba kejadian aheng anu kaalaman ku manehna teh, tapi pangalaman aheng peuting tadi karasa beuki ngeceskeun harti kahirupan. Kejadian aheng peuting tadi teh sabenerna mah ukur mere pangajaran kana batina yen sabenerna hirup teh kebaku perjuangan ka sugri. Ngan cilakana sok aya jalma nu nganggap hiji ambisi kotor teh perjuangan. Nu matak cenah sok kapanggih bae aya jalma nu teu weleh kekeureuweut ku hayang udag ambisina. Cilakana eta ambisi teh dibawa nepi ka alam beh ditu. Ceuk disanta zaman jumenengna keneh aya arwah anu geus milaan ninggalkeun raga tapi can hayang balik ke alam akhirat. Sabab manehna boga ambisi kadunyaan. Antara alam manusia jeung alam akhirat teh aya hiji tempat anu ku kisanta mah disebutna teh alam siluman. Eta alam siluman teh ditempatan ku makhluk manusia anu geus ninggalkeun raga tapi teu daek balik ke alam akhirat. Nya di alam siluman ieu manehna teh neruskeun adeg-adeg kahayangna. Meureun kitu anu kiwari keur dipilampah ku arwah nu katelahna Nyimas Layang Kingkin tehnya. Ceuk hate sanaya ngira-ngira Ki Ginggi oge meureun kaasup jalma nu kungsi ku melendang di alam manusia tapi akhirna nganjrek heula arwahna di alam siluman. Da kukumaha bae oge Ki Ginggi teh sarua deui boga ambisi keneh. Ngan manehna mah boga ambisina teh dina ngabela babeneran. Nu matak asup ke alam siluman heula oge meureun maksudna mah hayang nyusul-nyusul jeung hayang ngahalang-halang paripolah Ki Banaspati jeung Nyimas Layang Kingkin. Ceuk hate sanaya deui. Kasukri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia. Dongeng Sunda Silalatu Gunung Salak episode Huru-Hara Alam Siluman urang anggap brengsek. Atau enjing urang baris teraskeun deui masih dina dongeng Silalatu Gunung Salak karyaan Merdeka Pernuana. Dina episode nu baris di pedar engke urang baris medar dina judulna Silalatu Gunung Salak dina episode Huru-Hara Sunda Kalapa. Atur nuhun kana parantos sasarengan tong hilap subscribe, komen sareng bagikeun di medsos kasugri sadayana nya. Atur nuhun. Nun gede hapunten bak pilih aya cari sorangan kurang genah undak kusuk basa nutup merenah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.